Bismillahirrahmanirrahim. Wasamaituhu sareng ngangaranan kuring hu kana itu sarah mirqata su'u ditasdiki kungaran mirqatu su'u ditasdiki alat hanjat atau alat naik anu bener hartina teh fisarhi sulamit taufiki dina nyarahan kitab sulam at-taufik taraje pitulung ila mahabbatillahi kana mahabbah ka Allah ala tahkiki netepan kana jalan anu nyata a'anani muga nulungan ni kakuring saha Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ala akmalihi kana nyampurnakeunana itu nyarahan waja'ala sareng ngajadikeun Allahu kana itu sarah kholison kana ikhlas liwajihi karena zatna Allah bikaromihi ku kamulyaan Allah wa ifdolihi sareng kaleuwihan Allah fala mahroba maka teu aya tempat kabur illa ilaihi kajaba ka Allah wala timada sareng teu aya tempat tetegenan illa alaihi kajaba ka Allah wa huwa sareng ari Gusti Allah hasbi eta anu nyampurnakeun kuring lain kitu eung hasbi eta anu nyampurn hasbi has hasiba nyukupkeun ya hasbi eta anu nyukupkeun ka kuring wa nikma sareng nikmat aya lamun dina al-qiyamah duh pohara alusna saha al-wakilu anu dipuntangan fa'as'alu maka nyuhunkeun kuring Allahu ka itu Allah as-sutro atau as-sitro kana tutup-tutup al-jamila anu alus kola al-musannifu kola parantos ngadawuh saha al-musannifu musannif rohimahullahu ta'ala rohima mugami kawelas hu ka itu musannif saha allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala ngadawuh bismillahirrohmanirrohimi kana lafad bismillahirrohmanirrohimi ae bikul ismin tegesna kalawan sakur-sakur jenengan min asma izzati anu tetep tina pirang-pirang jenenganana zat al mausupi anu disipatan bisipatil kamali kalawan pirang-pirang sifat kasampurnaan ualipu ngangit kuring ngangitan naon ngarang atunya tapi ngarang anu pugus sumberna fallahu tah ari Gusti Allah ismun eta teh jenengan maka atunya maka ari Gusti Allah ismun eta teh jenengan lima wujudin kana maujud wajibil wujudi anu wajib akli wujudna mausupin tur anu disipatan bisifati kalawan pirang-pirang sifat munazzahin anu dibersihkeun anil afati tina pirang-pirang pancabaya la syarika henteu aya anu ngarencangan lahu ka itu Gusti Allah fil makhlukati dina pirang-pirang makhluk.